Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Bapak Ibu pimpinan jamaah oge sahibul maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Tadi malam saya sempat untuk memberikan sebuah refleksi bahwa ternyata tidak setiap keinginan kita itu harus sama dengan keinginan orang lain. Namanya kamari simkuring ngalajo badminton tamat. Biasana sing teh lalajo dina YouTube cukup nya simpel kemudian ditinggali nu meunang na hungkul. Tapi saya tadi malam kok kayak seperti ada sesuatu nepikeun ka dugikeun ka tamat. Saya mencoba mempelajari, oh ini ternyata ada sesuatu yang membuat hidup kita itu bisa saja Bu dalam waktu-waktu tertentu kita jadi bahagia. Saya bukan bahagia nontonnya, tapi kakaraeun lalajo jam-jaman tamat ngaji wae tara kuat saja. Ya. Nah, setelah saya mempelajari dan ternyata di dalam diri manusia itu akan ada sesuatu yang dia akan mencoba kembali kepada fitrahnya. Ya. Dia akan kembali kepada fitrahnya. Dan ini akan menjadi sebuah gejala yang sangat luar biasa kalau ibu tidak menyesuaikan antara fitrah kita dengan fitrah yang ada di lingkungan juga fitrah anak kita. Ya. Makanya hari ini saya akan membahas tentang hakikat fitrah manusia ketika Allah melahirkan dan Allah menciptakan kita. Kayak nyambung jeung disunatan, sabab di disunatan ge teh sunanun minal fitrah. Nah, di antara sunah-sunah fitrah manusia adalah dihitat. Dan kayak nyambung ayeuna nya, pangaosan ayeuna jeung nu disunatan. Tinggal ibu tinggalnya disunatan mah. Kayak kusim kuring dijelaskan, kayak lamun jami kembali kepada fitrah akan melahirkan akan mendatangkan 3 poin dari Allah. Cacakan anu dicanakna teh saeutik kulitna hungkul hajat sakitu we. Mun da disunatan geus akadik panu dicanakna teh kulitna hungkul, eta ge tungtungna saeutik teu lobat henteu. Cing kira-kira ibu-ibu kapikir teh bapak-bapak, komo ustadnya lamun dicokotna loba. Ya. Sigana sana karek saeutik tungtungna hungkul jelema teh nepikeun ka hajat. Nah, persoalannya bukan di sana. Persoalannya bukan di sana, tetapi adalah bagaimana mengembalikan fitrah manusia sesuai dengan keinginan Allah. Ini harus sesuai dengan keinginan Allah. Da si bukuring ge capek-capek Bu, peuting teh lalajo teh naon sing beureun ka tamat tara-tara. Tapi apa yang saya lakukan? Iya geuningannya da meureun ustad teh unggal poe ngaji kara-kakara lalajo TV rada lila. Tapi ada sinetron mata lila-lila teuing. Nah, memahami konsep seperti ini, ibu-ibu, bapak-bapak akan mengetahui bagaimana jalur ketika seseorang itu ada gangguan di dalam kehidupannya, maka kuncinya dia sedang tidak fitrah. Nah, begitu. Jadi lamun jami fitrah kembali kepada fitrahnya, maka itu akan mendatangkan kebaikan-kebaikan yang sangat luar biasa. Kamari, naon sababna disebut Idul Fitri? Paknya kamari disebut Idul Fitri. Kenapa? Kembali ke fitrah. Coba lihat oleh ibu atau bapak. Tanggal hiji Syawal jami barungah kabehanana dan rezeki Allah di mana-mana. Kenapa? Karena dia fitrah. Karena dia fitrah. Tanggal hiji mah barungah kabehanana Pak kamari tinggal. Teu aya jelema nu teu nyalukan unggal ngaliwat hareupeun imah urang. Kadieu cenah ieu aya tuangeun kabehanana dicalukan. Pan ti tanggal 2 ka ditu mah nu nyalukan deui aya teh. Kenapa sababna? Nggak sebeda deui. Karena apa? Karena kefitrahan ini sudah mulai ternodai kembali dengan sesuatu. Saya menyimpulkan kalau manusia kembali ke fitrah, maka akan Allah tanggung 3 hal dalam kehidupan kita. Maka hidup kembalikan ke fitrah Allah. Sok geura nikmat Bu. Tadinya hari ini saya akan menerangkan tentang gangguan jiwa yang sedang viral sekarang, yaitu megalonia dan apa mitonia. Ya, mitomania itu adalah gangguan yang sekarang lagi keren Bu di masyarakat. Pasca pandemi ada gangguan yang luar biasa dan itu harus diterapi dan ini banyak terjadi sekarang. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, inilah kunci bagi kita.
bagaimana kita mengembalikan kepada fitrah manusia. Hakikat fitrah itu seperti apa? Saya terangkan dari awal dulu. Ya. Sok ibu bapak kita coba untuk memahami ya. Karena apa? Karena kalau kita tidak dikembalikan kepada fitrah, hirup orang bakal rarudet wae sakitu. Capek hirup tuh karena fitrah mah. Satu, lihat bu, bayi. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tidak ada bayi dalam kandungan yang tidak fitrah. Makanya pada saat dia ada dalam kandungan sudah ditanggung oleh Allah 3 masalahnya. Sok aya orok. Kantos ibu mikiran di jero patuangan orok keur kenaon? Urang tuang baso, kemudian urang tuang karedok, pak nuang karedok, nuang baso, nuang asin, ibu mikiran tuh ari orok di jero dahar naon? Tidak pernah terpikirkan. Duh si depan ieu nuang we baso moal buleut budakna, teu kudu dipikiran. Kumaha engke we buleut jeung teu mah, da lain urusan urang eta mah. Kenapa? Karena ternyata bapak-bapak ibu-ibu terjadi atau ketika bayi dalam kandungan itu belum dilahirkan saja itu sudah fitrah. Makanya oleh Allah sudah disiapkan semuanya. Satu, kalau manusia fitrah itu satu adalah apa? Allah akan tanggung rezeki orang itu. Ditanggung bu. Hirup bakal barokah sakitu we. Teu kudu loba sagala nu penting mah rezekina we non jemar sakitu we. Kada loba sagala mah teu ngajamin. Tuh tinggal di payun ge tinggal kakaren lebaran aya keneh. Tapi da ku ustad dituang teu? Teu, ku ustad harus ustad tos sabaraha kali atau sabaraha dinten nu nyawalan dijawab ku sim kuring mah alhamdulillah genep kali deui. Nya maleja beja sing teh. Dah eta, apakah ini dimakan? Tidak, ada air susu, ada air heran. Tuh, kayak kue. Nu kue naon ieu? Malaruingkal kieu. Nya tuh, kue kalapa dimakan? Tidak. Kenapa? Karena ini baru milik, belum jadi rezeki saya. Mata tong mikiran rezeki jelema, Bu. Tos ditanggung ku Allah, da eta ge cantang tuh jadi milik urang, jadi rezeki urang. Makanya kembalikan ke fitrah, ini salah satu tanda bahwa saya berbicara ini real. Saya berbicara ini real. Lamun ibu bapak yang ditanggung rezeki ku Allah deung teu dipikiran, kembalikan ke fitrah. Teu puguh-puguh joli sayogikeun. Can beres ti dieu teh eta teh sok manawisan. Nya husnudon heula buat teuing nya. Tapi maknya tuh maknya hajat tuh ketenawaran dahar can. Ya, jadi supaya kita paham. Nah, saya pernah bercerita kan ibu bapak pak di mana-mana ada guru saya kalau dia duduk pagi-pagi di kursinya itu setiap orang yang lewat tawarin dia. Pak Ustad nuju naon? Nuju calik yang ngadaguan rek ngajar cenah barudak. Cenanya mohon itu abdi nyanak beas 2 karung kurunyung teteh bu nu nyanak beas 2 karung. Torojo deui Ustad nuju naon ieu we cenah ngadaweung ngantosan ngajar murang kali santri kurunyung eta teh bu anu nyanak beas, nu nyanak minyak, anu nyanak tarigu da di kamar di dapur teh tara pernah pak kosong atuh tuangeun teh. Ku simpeun diperhatoskeun ieu naon? Oh ieu fitrah teh geuningan. Jalmi nu bersih mah geuningan rezekina ge datang sorangan. Dicobian ku sim kuring calik di dinya. Sugan aya nu mere beas. Jadi cobian ku sim kuring teh ada korsina eta keneh geraja dan dia terasna eta keneh. Sim kuring kieu we nagog di jam 6. Usah rusuh ruju naon nya calik we ieu teh ngantosan santri. Cenah teu aya damel, sugan rek mere beas. Pak coba saya pertanyaannya adalah apa? Kenapa? Padahal kursinya sama, kemudian waktunya sama, duduknya di tempat itu, dan ternyata saya ngajarnya juga santrinya di sana juga. Nah, ka ustad mah kapun guru, jol kurunyung. Nu marere, ari ka ustad ucu eueuh. Pertanyaannya apa? Karena saya belum sampai pada makom fitrah guru saya. Begitu aja. Can makomna atuh kudu dipaksa engke ge dina waktuna mah ayeuna mah malahan bu geus dina makomna mah tuh teu diuk we ditawisan nya mun aya eta ge. Tapi apa? Karena saya menjamin seperti itu jaminan seperti itu. Sok ibu bapak punten ieu mah saya ngobrol kita ngobrol aja supaya nanti tidak terlalu capek ya, karena besok saya juga di Pabeungpeuk juga akan saya terangkan bagaimana cara orang mencintai Allah ya. Oh, karena orang dipika cinta ku Allah teh kumaha. Nah seperti itu. Sok bu tinggal pak kita ngobrol aja begitu. Ibu karaos teu, pak bapak karaos teu. Tinggal pada saat kita hadir di tempat ini pernah berpikir gak kita akan makan apa?
teu pernah ngimpi jo aya ranginang weh tingali nya di barungkusan ya ibu mah geus ngopi sunggur mancan bapak geus ngaropi geranya sok lalicik ngaji teh. Tapi kan kenapa? Karena tidak pernah berpikir. Karena apa? Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Orang kalau sudah fitrah ditanggung rezekina. Ditanggung rezekina. Matak bapak ibu tong tarik teuing ngalamun mah sakitu we. Tong tarik teuing nan ngalamun kali-kali kudu sakitu, ngarasehat. Teu naon sok ngalamun meunang ngan tong tarik teuing. Sabab naon? Hasil penelitian riset University Psikologi bahwa orang yang dia melamun kali-kali itu akan menurunkan tingkat demensia kepingunan dirinya. Ngantong tarik teuing sakitu. Sok ngalamun mah da ngeunah Bu. Moal aya pagawean anu pangeunahna ngalamun. Nya hiji eueuh da anu nya nu hiji eueuh nu kadua urang siga nu boga gitu. Matak ngeunah ngalamun mah. Sok teu naon. Duh ya Allah abdi mun gaduh artos 2 miliar kan eueuh duitna ge. Tapi ngeunah di dieu teh sagala kabeuli. Ya atuh 2 miliar Fortuner hiji cobanya ieu mah geura sisi jalan dacan urang masyari tapi kan ada eueuh tapi ngeunah di dieu teu moal beban jeung teu kudu nyicilan da eueuh duitna ge. Nah eta karena apa? Karena yang tidak boleh itu tong tarik teuing ngalamunna sekali-kali boleh supaya apa? Supaya kita paham apa yang Allah akan berikan kepada kita. Ibu, bapak, tahukan ataupun apa, pahamkan dulu. Karena saya sedang mempelajari tentang ilmu yang akan berkaitan dengan ternyata setiap apa yang kita lakukan itu akan mendatangkan rezeki bagi kita selama kita melakukannya dengan karena Allah. Sesuaikan dengan fitrahnya. Sesuaikan dengan fitrahnya. Tinggal Bu, murang kali di dia leres. Pernah ibu, bapak ngemutan? Malahan salaki bapak poho, sugan teh pamajikan keur teu hamil. Nya Bu aya nu kitu. Bisa disana abdi jawab berapa na budak. Nah teu apa bapak? Teu apa abdi tara uwi cenah. Satahun namanya uwi sing abdi teh. Unggal balik orojo hiji geura. Pernah dia memikirkan dia mungkin suaminya mencari nafkah ke sana kemari, tidak pernah memikirkan rezeki anaknya. Kenapa? Karena anak janin dalam kandungan fitrah sudah ditanggung oleh Allah satu rezeki. 2 Idul Fitri, leres. Murang kali marak geus kamari. Baru gak duit ayeuna mah tinggali barudak geus areueuh deui dina kasina sakuna teh nya geus rewel dewe tanggal hiji mah kamari atuh wah atuh jalmi tanggal hiji mah sadayana fitrah baru ngah kabehanana sok tinggal budak aya domere da asupkeun budak nepikeun ka turun we ningali pun alo sim guring milangan duit teh sapoe eta sieun kerok nya tah mulang kali bunghar poe eta mah naon sababna fitrah. Fitrah. Makanya kata Rasulullah pada tanggal 1 Syawal tidak boleh ada yang saum. Dia wajib buka semuanya. Kenapa? Karena manusia pada saat itu sudah fitrah dan semua sudah ditanggung oleh Allah rezekinya. Cara diajar masa gitu we. Kalau dia sudah fitrah maka dia akan ditanggung dan akan oleh Allah rezekinya tidak akan diganggu karena sudah menjadikan fitrah bagi dirinya. Nulis sepitan terus ya. Yang nulis sepitan kan fitrah. Eta gini kan nyarat cep ibu. Tebuku-buku nyecep budak tinggal numere 5.000 numere 10.000 beda-beda budak tinggal nu masihan teh numere 100.000 nu 50.000 nepikeun ka budak teh bunga nyeri ge leungit ku sabab loba jeleba numere duit ta eta disebut fitrah nu kitu. Kenapa? Sunanun minal fitrah. Apabila orang itu di antara sunnah fitrah yaitu apa? Dihitan. Dan akhirnya apa? Rezekinya aya. Ya, artos Pak sakitunya. Jadi jalmi lamun urang teu mikiran rezeki ti Allah sok uihkeun kana fitrah. Kembalikan kepada fitrah manusia yang asli supaya apa? Supaya betul-betul rezeki kita ditanggung oleh Allah. Satu itu ya, satu ini supaya nanti ibu bapak nanti pulang dari sini oh nya Ustad abdi geus teu mikiran milik batur lah. Abdi geus mikirakeun we, abdi da geus ditanggung rezekina ku Allah, geus teu kudu mikiran milik batur. Kenapa? Karena yang capek itu adalah apa? Apabila kita selalu berpikir milik orang lain berpindah kepada milik kita. Berpindah kepada diri kita. Iji etanya. Oh, ibu, Pak, kalem we heula. Ngajina cing ieu cing antep kana otak sok. Cing antep kana otak. Ya. Cung saha di dieu? Anu tadi wengi pernah ngimpi bakal panggih jeung Ustad Ucu. Lan nya ieu mah asli nanya aya nu ngimpen teu lamun aya nu ngimpen ngacung sok teu aya entong isin bu teu naon atuh da ieu mah bapak aya Pak teu aya
Kenapa saya tanya begini? Pernahkah ibu bermimpi akan bertemu dengan orang-orang yang kita tidak pernah berpikir bahwa orang itu akan bertemu dengan kita? Walaupun saya bertemu dengan ibu-ibu sudah biasa. Ibu juga bertemu dengan saya tapi datang pernah ngimpi atau sim kuring ge. Teu pernah ngimpi setik-setik acan. Ya. Kenapa? Karena saya sering bertemu dengan bapak yang sering ngaji, dengan ibu yang sering ngaji. Tak ada tepeting teka impikeun setik-setik acan. Tapi nah ya papangih deui bahwa teuing teh bagian tina hiji pansau Rasul dan hadis Imam Tirmidzi, di antara doa yang paling ikhlas ketika Anda tidak merencanakan berdoa pada orang itu. Ikhlas dengan doana. Ya. Kenapa? Satu, Bu, yang disebut rezeki dalam konteks fitrah pertama adalah apa? Wa an yunsa'alahu pi asyarihi. Umur orang itu dipanjangkan walaupun usianya pendek. Nah, itu rezeki yang pertama. Umurnya Pak dipanjangkan walaupun usianya pendek. Rasulullah berapa tahun usianya? 63. Sampai saat ini Rasulullah tidak pernah hilang dalam ingatan kita. Naon sababna? Da Rasul mah fitrah atuh Pak. Rasul mah jalmi anu pangbersihna. Rasul mah jalmi anu tidak pernah ternodai. Beliau tidak pernah ada dosa yang ada di titik ataupun dalam tubuhnya. Maka dia fitrah sampai saat ini. Walaupun umur Nabi 63, tapi kebaikan Nabi dikenang oleh setiap manusia. Tiap jelema hayang siga Nabi sakitu we. Ta eta rezeki nu kahiji. Ibu bapak wayahna urang kudu hirup model gitu tong nepikeun kawas siga jelema anu loba maksiat di mana dia mati maka dinantikan kematiannya. Urang mah di mana ngantunkeun teh anger we kahadean urang teh diomong-omong ngarah jadi rezeki. Quran menyebutkan orang-orang yang dia mati fisabilillah wa hum yurzakun, dia tetap diberikan rezeki oleh Allah. Karena apa? Karena kebaikannya dikenang. Nu kahiji umurna pendek tapi kahadeanna nyambung, begitu disebut rezeki. Komo lamun umurna panjang kahadeana nyambung eta teh rezekina dobang. Ibu lah pahami bapak itu ya, dan saya tidak menyimpan apa-apa dan saya tidak memberikan bekal apa-apa kecuali saya memberikan bekal bagi bapak ibu apa hayang musim kuring teh engke teh dimanapun teh punya di mana mayun ka Allah teh umur panjang yiswa panjang sakitu we sigana bagja gitunya. Para ranjang sadayana umur teh bari jalmi teh ngeunah ngadoakeun anjeunna teh dugikeun ka tos teu aya ge oh nya abdi mah resep ka jalmi eta teh kieu. Nah seperti itu ya, itu yang pertama ya. Nu kahiji nu disebut rezeki dina fitrah, nu kahiji usia kita panjang walaupun umur kita pendek. Kusa didoakeun nya cing paranjang umur yiswana panjang sakitulah insyaallah. Tong mikiran penyakit ayeuna geus sadatangna sorangan ya. Tong mikiran penyakit tong sadatangna sorangan datang tarima sakitu. Hiduplah seperti bumi. Apa bumi? Bumi tidak pernah protes ketika di atas orang itu, di atas tanah itu ada yang kencing, ada yang lemparin air kotor, ada yang lemparin air bersih. Bumi tidak pernah, walaupun itu yang kencing, walaupun membuat ataupun dia itu apa, dia itu melempar kotoran, tapi bumi tetap menumbuhkan. Tata hirup pangkudu kitu ngalah jadi rezeki ka urang nya. Tos Pak tong ngemutana naon Pak, nu penting ayeuna mah urang naon penyakit naon we tarima kaos bumi sok geura. Kenapa? Walaupun penyakit apapun bumi tidak pernah protes. Itu nu kahiji. Nu kadua ya. Apa yang disebut rezeki ketika orang itu fitrah? Yang kedua adalah apa? Apabila orang itu kemudian diberikan penyakit tapi dia hidupnya sehat. Ibnu Sina mengatakan, buat apa orang tidak punya penyakit tapi hidupnya tidak sehat? Maka dia punya penyakit tapi hidupnya sehat, itu rezeki bagi dirinya. Itu rezeki bagi dirinya. Alhamdulillah, ibunya dasadayana ge panyawat mah aya Pak. So, panyawat mah sadayana aya. Tapi nah urang masih kene bisa sehat karena kita memahami ini rezeki bagi kita semuanya. Ini rezeki bagi kita semuanya. Tuang kene, kiat kene, nuang kacang. Kiat punya nya tuang keneh Pak kiat keneh Bapak nuang naon wae anu nepikeun ka lamun dilebet teh si beuteung teh protes kiat keneh sok tong dipikiran sakitu. Mata sim kuring nerangkeun di mana-mana lamun aya asam urat tong nyalakeun kacang karunya, tong nyalakeun kacang lila kacang panjang monokat ceu kacang panjang teh naon ka abdi wae atuh cenah sok tinggal aya mah jami jalma darah tinggi nyalakeun domba. Tah doma ayeuna tinggal ibu ngararingkuk. Naon da dipitnah wae atuh.
nya teu kopai nu darah tinggi tah cenah daging domba tah tidak daging domba. Aduh domba lila-lila geus sok dipindah ti Indonesia ka Garut. Ya, atau hari ibu nah kalau papa boga pikiran kadinya. Kenapa? Karena bagi saya hidup itu sudah diatur sampai dengan penyakitnya oleh Allah. Mata rizki nu kadua keun bae ya penyakit ge nu penting sehat eta jalma fitrah. Eta jalma fitrah. Nu katilu nya ibu bapak rumah tangga walaupun ada masalah ngan saroleh gitu eta rezeki sok ngan saroleh gitu kan nya kan aya masalah mah kudu aya lamun teu aya masalah moal rame rumah tangga sok lalawora ibu bade naon bapak bade milarian jami anu teu gaduh masalah dina rumah tangga moal aya moal sadayana gaduh masalah. Malahan ada orang yang dia menurut kita tidak punya masalah, malah masalah lebih berat tibatan urang. Tapi nu penting mah urang saroleh di jero. Nah Ustad pan loba masalah mah teu soleh. Bukan, karena orang yang soleh dapat menyelesaikan masalah hidupnya. Orang yang soleh dapat menyelesaikan hidupnya. Rasul gaduh masalah teu sareng bojona. Ya. Sampai ada satu istri Nabi yang dia selalu dijenguk oleh Nabi pada saat dia perang. Ketika tidak ada perang, istri ini tidak ataupun Rasul bukan melewatkan, tetapi karena jaraknya yang sangat jauh. Tapi ku istri eta teh ditampi we. Ya Allah, da jatah abdi mati dami sakieu we. Jadi ayah bojo Nabi kalau dia perang baru Rasul ngejenguk. Kalau Rasul tidak perang dia tidak dijenguk. Kabayang atuh Bu, bojo salapat kumaha ngaturna lamun lain Nabi moal ka tepi moal sakitu ya Pak. Kartos. Tong harulang atuh. Nya Rasul bojona salapan. Cobi mun lain Nabi kumaha ngaturna sakitu we. Ya. Pun bapak geus cobian. Udah masakapeung bojo hiji doma 25 hese ngatur teh Pak. Nya urang geus kudu dilongok meureun boga domanya, dacan gaduh sawah kudu dilongok meureun Pak, gaduh kebon da kudu dilongok, bari bojona hiji. Kabayang Nabi Pak, salapan bojona, eta teh kudu aya jatah masing-masing. Kabayang ku ibu, cing hebat ngan Nabi ngatur eta. Urang sakapeung we tinggal Pak, aya kontrakan, tara kalayan, naon sababna ngatur bojo hiji jeung kontrakan we hese. Ya. Malahan budak mah jarang nu papanggih malahan jeung bapana. Naon sababna? Da tara kapikir atuh yen ieu teh budak teh gedena teh kumaha. Kenapa? Karena itu. Inilah hebat Allah ngatur yang seperti ini. Makanya ada satu istri itu disebutkan istrinya. Dalam Qisasul Anbiya, Rasul pernah mengatakan ada istriku yang dia itu dijenguk pada saat aku itu perang. Bukan tidak mau, tetapi apa? Karena Rasul memiliki porsi yang diatur oleh Allah. Gitu. Jadi ngaji ge kudu aya porsina. Ibu lamun sakirana geus teu kuat tong dipaksakeun. Tapi lamun sakirana ibu bapak kuat sok. Kenapa? Karena kita akan dibatasi oleh Allah kemampuan kita menyerap sesuatu. Termasuk Nabi pun tidak semuanya itu yang dilakukan oleh Nabi. Semuanya itu akan menjadi amal bagi kita. Dan ada amal Nabi yang ternyata tidak boleh dilakukan oleh kita. Ini namanya taksisur Rasul. Kehususan bagi Rasulullah. Rizki anu katilu rumah tangga soleh walaupun ada masalah. Ya, nikmat Bu, aya masalah. Nya, lamun teu aya masalah teu nikmat hirup. Matak sok. Kan? Lain erangan masalah. Ya, Pak urang teh sana rumah tangga teh asa eueuh masalah. Bohong. Bohong nu kitu. Kenapa? Karena manusia yang tidak ada masalah tidak akan bagus dalam memanage hidupnya. Nu kaopat. Nikmat dalam makan dan tidur itu adalah rezeki bagi kita ketika kita fitrah. Nah, jadi anu kaopat eta makan, minum, tidur secara biologis kita nikmat itu rezeki bagi kita Bu. Ya, maka alhamdulillah bapak-bapak ibu-ibu mudah-mudahannya ku Allah teh dibukakeun rezeki sunnanun minal fitrah, maka orang yang sudah fitrah itu akan dibukakan dan akan ditanggung rezekinya oleh Allah. Tah eta nu kahiji. Nah, dua, Bu. Yang kedua, Ustadz, kalau orang sudah fitrah apa yang akan muncul? Apa tanggungan dari Allah? Yang kedua, wa yaj'allahu makhrajan. Oleh Allah selalu dibukakan pintu permasalahan itu diselesaikan oleh Allah. Tah jalmi nu fitrah mah kitu.
Jadi Pak, lamun aya masalah teu beres-beres, kata saya tadi kan ada masalah tapi harus beres. Ketika tidak ada masalah atau ada masalah yang tidak beres-beres berarti kita belum ke fitrah. Punten Bu, murang kali. Nya. Kamari tanggal hiji beresnya masalahnya. Tiap jami bersih hatenya. Naon sababna? Da keur fitrah. Sok tanggal hiji. Kata kamari ngobrol sim kuring pandi mingon kamari. Ngaos kamari sim kuring. Kamari rek ningali monyet, tapi katingali jelema we lolobana mah. Naon sababna? Nya, da jelema baru ngah atuh kamari tanggal lalawora ke tanggal 2 rudat deui. Karena apa? Karena manusia kalau sudah dikotori, maka semua persoalan hidupnya tidak akan selesai. Wa yaj'allahu makhrajan. Oleh Allah akan dibukakan pintu. Oleh Allah akan dibukakan masalah-masalah hidupnya. Sok uihkeun kana fitrah. Jadi lamun teu beres-beres Pak, eta teh berarti aya fitrah nu kaganggu. Nah, saya ambil contoh. Tah ieu mah kakara urang contoh. Nya. Cing punten. Urang diajarnya diajar fitrah. Bagaimana agar ibu bapak mengembalikan air ini menjadi bening? Kan? Pan ieu susu. Nya. Atuh dieunum di teh lah maseep. Bagaimana air ini tidak diminum tapi dia kembali bening? Nah, jawabannya adalah air yang ada di botol ini kucurin semuanya. Terus sampai nanti dia keluar meluber dan dia akan berubah seperti ini. Eta nu disebut fitrah nu kitu. Namun aya jelema nu teu anu teu kotor, cuman dia dikuturi terus dengan air yang suci, maka dia akan bersih. Nu disebut fitrah teh kitu, jalmi teu aya nu bersih tina dosa, ngan terus we dikucuran ku nu soleh, terus we dikucuran ku nu hade, bersih we. Da lamun diseblokeun ibu mah beres-beres, engke aya deui cai nu anyar, cai kopi. Nya, banjurkeun deui cai kopi, aya deui naon? Cai nu anyar deui naon? Jeruk. Gitu we, banjurkeun deui jeruk aya di naon jus moal beres-beres. Bagaimana agar beres? Begini. Coba ibu, bapak praktekkan itu. Saya memahami semua orang punya dosa. Tapi dosa jami bersih bakal fitrah lamun dikucuran kudu saroleh. Terus biasa nikmati rup mah. Sak kitu we. Da mulai jelema nu bersih moal. Abi kiai yakin teu gaduh dosa? Lah? Kiai yakin ibu teu gaduh dosa? Tuh ibu wae teu yakin. Nah Ustad, geuningan teu katingali dosana. Da dibersihan. Sakitu jeung ahli ilmu mah apaleun kumaha cara mersihan dosa. Sakitu. Anu tara diajar mah moal apaleun cara mersihan dosa. Makanya seorang ahli ilmu ada kemungkinan dia berdosa tapi dia pintar kumaha cara ngampura dosana. Orang yang tidak pernah belajar agama, dia melakukan dosa tapi tidak tahu cara bagaimana mengampuni dosanya. Begitu caranya. Mata kumaha kucurkeun we kitu. Sok da moal apaleun bu dosa jalmi. Matak bapak kita teh adugikeun kaki. Dosa bapak we teh apaleun saroge bojo sakitu. Dosa ibu we teh apaleun bojo. Non caroge. Bapak bojo teu apaleun, ibu caroge teu apaleun. Nah, Ustad bisa teu katingali da ibu fitrah dibersihan terus ku amal soleh. Nikmat geura hidup kitu. Kartos? Nya, rada kagamar ini rada teu beratik. Nya, ini rada ararenteng mikirnya. Nya da kudu kitu atuh ngaji teh lain jadi berat. Balik pangajian teh karung kieu. Nya, jeung aya nu langsung eta balik pangajian teh jo langsung Bu, jo langsung migrain. Hari bieu ustaz cenah asa berat nerangkeun teh cenah. Ini bikin kamu nyeri sirah sabelah cenah gitu. Hari bieu ustaz nerangkeunan, duk asana abi ge da borok-borok katingali ustazna ge poeknya nyatu da sare. Hari karena apa? Karena bak pulang dari sini, ibu bapak betul harus bersih fitrah. Saya simpel aja. Ustaz mengembalikan ke fitrah mana? Sakitu we. Cai nu kotor entong diseblokeun. Cai nu kotor mah kucuran kudu bersih, engke ge bersih sorangan. Da urang bapak ieu teh kotor ieu teh Bu, da sadayana ge kotor atuh da lain nabi. Kalau nabi dimaksum, kalau malaikat tidak mungkin melakukan dosa. Kita ini kotor, bagaimana agar bersih? Kucuran terus. Otak tong bosen amal soleh teh ngaran naon? Ieu teh keur mitrahkeun urang sakitu we. Nya. Murangkali tinggal Bu sepitan, jadi ngeunah ayeuna mah dipake salat ngeunah, budak teh dipake deh. Dan hasil riset penelitian ternyata orang yang disunat itu kecil kemungkinan dia akan kena kanker prostat dibandingkan dengan orang yang tidak disunat. Itu kan penelitian. Makanya sekarang di luar Islam pun sudah banyak yang disunat. Kenapa? Karena tahu itu fitrah.
Nang istri mah tos tong loba pikiran cek Nabi kumaha ya Rasulullah lamun istri disunat gampang kawinkeun we. Istri mah ditikahkeun eta disunatan. Ya, mun pamaget mah ya carana istri mah henteu tikahkeun we engke disunatan. Kusaha? Lah, hari istri kusaha disunatan anak? Henteu, ku carogena engke. Eta teh tos fitrahan. Kenapa? Karena dia sudah mulai difitrahkan dan ayaj'allahu makhrajan. Jalmi nu fitrah mah persoalan hidupnya selalu dimudahkan oleh Allah. Cobi ulang ajarkeun doana surat Al-Baqarah nu terakhir. Nya, sadayana apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina israd kama hamatahu 'alal ladina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana pansurna 'alal qaumil kafirin. Saya baca barusan dalam tafsir Ibnu Katsir, kalau Anda tidak biasa berdoa itu, pakailah ayat itu dalam sholat setelah Al-Fatihah. Ya, kalau ibu bapak tidak biasa berdoa itu dalam sujud karena merasa bahwa doa ini tidak sesuai, maka kata Ibnu Katsir, pakailah doa itu ataupun ayat itu dalam sholat ketika sudah baca Al-Fatihah. Maka Anda sudah sambil berdoa kepada Allah. Waladdallin amin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Terus dibacakan oleh kita dan Anda sudah membaca ayat Quran itu plus Anda sedang berdoa kepada Allah. Ya, naon sababna nu tadi karena kita tidak tahu seberapa ujian yang Allah akan berikan, tapi kita la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Terakhir, bukan terakhir, sedikit lagi. So, mualwi 9:30. Ya, dependen katinggal ya. Wajah-wajah tos nyarawalan ya. Atau sebunya, alhamdulillah. Genep deui nya. Sehat genep deui mah. Berarti tuang wae sakitu we atuh. Ya, can tamat-tamat botram. Ya. Bu, saya kembali ya, kemarin saya ditelepon. 1, anaknya kabur. Ya, anaknya yang SMA kelas 1 kabur. Suaminya dia sudah 2 minggu tidak kembali bawa uang. Maafin ya, saya terangkan. Saya belanja untuk pesantren dan uangnya ada yang ngambil. Saya saya bayar buat material, uangnya dibawa Pak. Doain ya ini. Jadi nepikan ke pesantren wae nipu sakitu jelema Pak. Ya. Biasana mah balanya teh barang sumping diartos dikersakeun poe eta. Ya, bendaharanya ngasih uang aja. Teuwih deui. Keun bae lain rezekina. Tadina ge moal diomongkeun di dieu. Nang asanya sing teh sugana nu ngagantian sakitu. Nya nu gantian mati mana we kapur. Kabayang ku ibu. Nya Allah hebat ya ngatur jelema nya. Usah atuh cenah kumaha tong amak-amak ka. Semua apa-apa atau semua yang kerja di pesantren. Wah dia marah nyusul ka itu ka dieu. Entokeun we. Da lain rezeki urang mah geus moal, lain milik urang mah geus moal balik deui. Keun urang doakeun we. Buating ieu teh ujian keur pesantren Ustaz Ucup tareh beres sakitu. Sakitu we sim kuring. Jadi nu riweuh teh nu didamel Bu. Kasieuna. Jadi wah sampai nyusul ka ibuna, istrinya disusul budak entong. Lamun ku urang ditekan, engke menjadi leuwih loba masalah. Doakeun we. Dan kegeureun aya rezekina deui balik deui. Ya. Ini saya belum cerita ini. Ya baru sehari saya cerita, ya. Kenapa? Keun we. Naon sababna? Allah geus ngatur ieu skenario sangat hebat. Anaknya Bu ini, suaminya begitu, kabayang Ibu? Kabayang teh jalmi, cing ieu masalah kumaha? Segeruk ceurik bojona. Ustad, nyasa teuing-teuingin Allah ka abdi. Ya. Saya harus ngomong apa Bu? Pak, lamun keuna ka urang cing, Ibu, lamun keuna ka urang alif budak kabur, salaki kabur, mau duit batur, hoyong teu?
moal ka tepi ku urang. Tapi nah si ibu ieu mah bisa. Kata saya, karena Allah sudah tahu bahwa ibu dapat mampu menanggung beban ini. Inilah yang disebut dengan yaj'allahu makhraja. Curucur si ibu nangis. Jawa nyebat kieu. Nuhun ustad cenah. Sigana abdi lamun teu penak cenah. Ibu teh cenah sigana depresi. Ya. Makanya saya ingat dalam sebuah keterangan, yassiru wala tu'assiru. Permudah orang agar masalah kita pun dimudahkan oleh orang. Ya, permudah orang agar masalah kita pun dimudahkan oleh orang. Dan ini pun terjadi. Kan ya Bu? Kurang menon dihampura. Malahan dugikeun kaki. Usar cenah lamun aya jelemana di kumaha tong digu kumaha mun bisa magabrug. Lamun aya mah urang cenah digawe di pasantren kitu kusim kuring. Aya mun balik deui sok bejaan mun aya teleponna cing teh balikeun urang digawe di pasantren urang gaji unggal poe boating manehna teh cara kitu teh keur teu kabayang boating aya bayareun ti mana sakitu enteng sakitu Bu. Oh gitu Pak Ustaz mohon sok mun aya balik deui ka dieu urang cenah digawe di dieu ngarah naon ngarah engke ditanggung manehna enteng Pak. Ini cara berpikir seperti itu cing kira-kira masalah sim kuring bakal dibereskeun ku Allah. Ibu saminya bakal dibereskan ku Allah. Non sababna urang ge mereskeun masalah batur. Ta eta nu disebut fitrah dan kudu bersih hate teh nya. Lamun teu bersih kumaha? Mun papangis di jalan sia. Moal teu geutas geus kabayang we balal cunur di dieu bun. Geus kabayang bun cunur terus waosna waosna murudul. Terus kabayang atuh. Henteu mun bisa mah gabruk bere deui ku urang. Sakitu ta eta fitrah teh Pak. Saya yakin yaj'allahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Ini cerita hebat dalam kehidupan saya. Duh alhamdulillah. Ini nikmat teh. Nah hayang geura papanggih jeung jelema eta. Aslina hayang digabrug Pak. Hayang digabrug Bu asli lain bohong lain. Hayang digabrug eta cenah. Lah rek digabrug anu ngomongkeun kieu. Moal. Eta mah anu eta teh geuningan non anu eta teh geuningan video geuningan. Istri yang pertama dengan istri yang kedua. Lebaran dipertemukan, cili gabruk yang di tukang kada dia. Nya ieu mah ieu lah. Lain nyontohan nu diurang ieu mah batur gitu. Nya cili gabruk yang di tukang peureup enggak segede kieu. Enggak. Saya sampai berdoa ya Allah, cepat dia datangkan dan saya akan pertemukan saya dengan dia. Naon sababna? Kusim nuring moal ditagih moal rek dibere gawe sakitu. Eta Pak. Cing Bu lamun kitu kumaha? Kira-kira cing ku Allah dijamin rezekina beres gitu. Malah geus disiapkeun bajuna gerek dibere baju takwa. Nya da meureun manehna teh meureun bajuna teh lain baju takwa meureun nya. Tah bere baju takwa sugan we soleh sakitu. Mata hebat Nabi mah anu nyiduhan wae dilongok. Nah jadi soleh atuh. Fitrah teh eta. Pak diajar fitrah teh lalawor. Ya. Maka dalam bahasa ilmu jiwa namanya bening hati. Kada ada simuing nuju diajar sadena can sampurna ya gitu nuju diajar. Masalah bertubi-tubi itu untuk apa? Membuat kita lebih kuat. Terakhir. Kalau orang sudah fitrah, yaitu apa? Dia mustajabud dakwah. Doa-doana diijabah ku Allah. Tak larisnya aya ustad nerangkeun gini nya. Lamun anjeun didolim, terus ku urang dihampura nu ngadolimna, doa anjeun diijabah ku Allah. Tapi lamun anjeun didolim tapi teu ngahampura kanu ngadolim, maka doa Anda tidak akan diijabah. Jadi doa anu didolim diijabah teh di mana urang ngahampura jalmi eta sakitu. Ari teu ngahampura mah moal. Ya, kenapa disebutna balas dendam? Tidak boleh kita balas dendam pada orang itu, tapi kita harus memberikan sebuah apa? Lamun hayang doa diijabah kudu fitrah. Mata murang kali gini kan. Nah but diijabah doana, da fitrah budak bersih. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Engke kadituna budak pa'abawahu, maka orang tua yang dia akan mengotori kefitrahan anak sampai dia beragama pun jadi salah karena dia dikotori dengan sesuatu yang tadinya fitrah. Hadirin bapak-bapak ibu-ibu yang dimuliakan Allah, ini harus dipahami. Saya yakin apa yang kita sampaikan di kesempatan kali ini untuk membuat kita kembali fitrah. Makanya beres Bu, Rasulullah Pak membikin Ka'bah, beliau di depan Ka'bah lalu berdoa begini, Rabbana
taqabbal minna innaka antas samiul alim. Beres fitrah doanya taqabbalallahu minna wa minkum. Kan saminya doana Nabi Ibrahim mah Rabbana taqabbal minna, urang mah taqabbalallahu minna wa minkum. Tah bersih mas sadayana nya. Beres Bu Pak, bersih hati ayeuna fitrah sadayana mulih ti dieu. Saya yakin ibu bapak akan dimudahkan rezekinya oleh Allah. Mulih ti dieu ibu bapak bakal dimudahkan urusannya oleh Allah. Mulih ti dieu bapak ibu bakal doa-doana diijabah ku Allah. Syaratna kumaha? Fitrahkeun heula, bersihkeun pikiran jeung hate, ngarah Allah deukeut sareng urang. Kasohibul maqasid murang kali nu namanya disepitan, mudah-mudahan hidup janten murang kali anu soleh, mudah-mudahan hidup janten murang kali anu tiasa bakti ka Allah sareng bakti kana agama. Ibu bapak nu hadir di tempat, mudah-mudahan doa saya juga sama, itu untuk berdoa untuk keluarga kita semuanya. Saya kira itu saja, insya Allah nanti kita bertemu kembali di kesempatan yang akan datang, dan insya Allah ibu bapak saya doakan selalu sehat walafiat, panjang usia, husnul khotimah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.